Geus kabeuli TV ayeuna mah duh. Geuning kalotornya. Cing awet. Ah. Ah. Nempo film tinju lah. Film berita. Lah, kotor kieu ya. Mangkaning mahal meulina. 2,5 juta. Ayeuna tinggal caangkeun. Geuning teh hurung. Wah, ieu mah katipu euy. Ames urang meuli mahal-mahal. Geuning teu bener nya. Naonanya? Aduh. Wah, ieu mah kieu carana mah katinggalan film berita atuh. Eh, Mang oleh. Sajang. Alhamdulillah. Nuju naon atuh teh ngelapan TV juga teh. Ruksak. Ruksak kumaha nya? Di tas di mana ya? Ah, tas nang cai jang kangge itu nu daramel. Geuning jiga nyana kompor. Kompor astagfirullah. Eh, nu kieu lain kompor jang. Mobil. Ah, Kompan belegu. Kompan wadah cai teh. Gede-gede ah. Naon eta teh atuh? Kunaha TV teh? Gagal mang we. Wah, nya gagal kos percintaan mang we gagal. Ah, Sok, kumaha? Oh nya, sok tingali ningali mang kumaha teh penyakitnya. Tuh, Sebenarnya ruksak gagal ya. Padahal TV teh itu nya. Betul. Urang meser lagi 2,5. Sok. Ke wang tingali. Aduh, ai si Ujang nya hurung kumaha jang. Ai kitu. Ieu teh dicolokeun ieu na. Moal hurung nepikeun ka busiat lantung oge jang. Kudu dicolokeun. Colokeun heula ieu na. Cing. Sok, cang colokeun nya. Nah, Hurungkeun ieu teh. Entong bobotkeun. Hurungkeun jang. Mana? Ah, mana? Sabar atuh. Ya, kan? Aduh, jelas kieu filmnya rame bukbek Kas kieu bener. Bukbek kumaha sakieu ngageblek biru. Bukbek. Atuh make antena meh ayaan. Tapi colokkeun deui kena antenna. Awurkeun, colokeun belegu. Sok, Berarti leresnya. Leres putih mah jang. Alhamdulillah tuh. Awet gitu. Sok, pareman deui. Ah. Kacida euy. Jadi kieu jangnya. Meureun pentingna sakola teh kieu tah. Jadi ujang apal, kudu apal. Mana liang setrum, jeung mana liang keuyeub. Ulah sampai salah nyolok. Nah, geus nya jang nya. Ah, Leres kitu mah. Atur nuhun atuh mang. Mang erek ka ditu deui heula. Kamana deui ieu? Kamana deui? Ka Sulawesi. Teh nya. Oke. Yep. Atur nuhun nya mang. Aduh, Alhamdulillah. kacida, kacida budak teh tuh. Alhamdulillah geuning bener. Ih, berarti aing bego ya. Alhamdulillah, untung aya Mang Oleh. Jadi urang apa? Ah, geuning asa haus kieu. Ek heula goyobod ah. Aing isuk can menang dahar, can menang naon euy. Can aya mangsa tadi lah, can neangan. Wah, kebenaran aya TV. Ku aing bisa dijual sih. Wah, euy, bener. Usaha meureun nu boga lagi eueuh. Alhamdulillah, terus nga ning goyobod mah wareg geuning. Ah, geuning asa aya nu eueuh euy. TV ka mana nya? Aduh, mangkaning TV mahal. Menang meuli 2,5. Leungit. Aduh. Wah, ieu mah kudu laporan ke nu pihak berwajib. Berwajib. Aduh. Aduh. Berarti pi aya ngumpul sakedeung heuh. Dagoan dagoan. Seperti si Mumu ieu mah eh. Hewan ini kan. Benar TV si Mumu ieu mah euy. Bisa aya di dieu nya. Nya aya sukuannya TV euy. Heeh, bener TV si Mumu ieu mah ieu. Kaciri warnana ge ya abu-abu burik ya. Wah, bener ieu mah. TV si Mumu ah. Karunya euy bisa aya di dieu eh. Bawa deui ah. Astagfirullahaladzim. Kan tadi TV tidak kan jadi jalikan. Hah? Jalikan? TV mana? Kalik lah. Aduh, kacida. Tuh, nya sanyana wae nya mah TV si Mumu ya Allah. Bu. Bu. Hoi. Ya TV ya. Jadi aya di kaler. Aduh. Oh, buah meureun nya bukana. Bu. Ah, kajen lah. Meureun wae di dieu lah. Aduh, kompan tinggalin nya. Aduh, kudu balik ieu wae. Kacida, kacida. Aya naon jang geus bari nyabak Kaleungitan TV. Aya naon ieu teh Kaleungitan bapak sok TV, rareuwas Pak. Aya naon ieu teh. Makanya hargana 2,5. Astagfirullahaladzim, di mana? Di bumi. Ayo atuh. Ayo, ayo, ayo. Neng. Neng. Sebelok euy. Neng. Neng. Buat heula batu. Nah. Neng. Ampun euy, tinggal ah nanya tadi mah di dieu kompan teh jadi eueuh. Nya jadi jodoh ya. Cida zaman geus teu pararuguh. Nya kompan jadi jodoh euy. Ah, ieu mah. Aja naik dulu ya man, lumayanankeun. Keur parajinagog aya isuk lah. Tuh. Ayo, ayo, Pak. Palih mana TKP na? Tepat di palih di. Jadi aya nya. Tuh nya si Ujang mah. Aduh Pak, tadi mah teu aya. Lah, ingin coba-coba mempermainkan perasaan bapak. Terus Mohon. Iya kan buktosna ada. Anehnya. Atos lah. Eh sukuan gitu. Coba tuh pilari. Aya atuh geuning. Tadi mah tiasa leungit kumaha cariosna na. Duh kak Pak bingung lebih ge. Nyantos lah, ayeuna mah tos kan tos kapendak deui. Nuhun. Bapak bade wih deui. Bade liren. Jadi bobodo ya TV-nya. Tos lah, tos aya ayeuna mah tosna. Nuhun. Tinggal sing ati-ati deui wae ieu nyimpen TV-na atuh. Ini di luar pisan yang milari nyimpen TV teh. Kan Pak tadi na abdi teh bade ningali film berita, film tinju. Atuh geuningan. Geuning TV-na jadi leungit. Tapi ayeuna aya deui nya. Si Ujang mah mempermainkan perasaan bapak. Punten Pak, punten. Tos lah, kecewa bapak mah. Bade wih deui wae bapak mah. Aduh. Nuhun. Baik. Atur nuhun atuh Pak. Nuhun, Pak RT sami nya. Nuhun, mangga. Ayo, Pak, ayo Pak, ayo. Geuning jadi aya nya. Apa halusinasi ieu? Ah, bener cek Pak RT teh euy. Urang teh kudu parimpen. Udah barang tong ditembong-tembong. Terus ah, kamu barenten we ah. Kayak leungit dewa ya. Eta budak. Eh, bro, mek kenapa? Kudaan eh. Keur mau mobilan. Sorangan wae. Sorangan. Ah, mau minta dahareun atuh. Juga aduh mang. Gaduh mameun abi mah. Di bareto teu gaduh mameun. Nya. Apa ada mangonan? Ais kan? Lain atuh. Naon atuh? Mau mobilan. Iya mau mobilan mah. Oh, parah. Oh, mamang euy. Cemang mah kumaha sih preman bolohok. Mas abi wae. Oh, set lah, mau main dulu nya. Oh, Oh, boga duit pisan. Alhamdulillah ya aing hasil euy, sanajan ilegal oge. Nah jiga teh ya. Tah, pasti geus di kebon ya maneh. Nya. Aya meureun eta luak-luak kopi mah. Wah, teu aya mah. Aya ge di paling ditu meluak kopi mah nu dina korosak teh geuning di handap. Eta mah musang atuh. Oh, nya kitu. Heeh. Geus ya. Rek ka mana? Rek ka dieu lain nunda heula suluh. Mang, Oi, di mana? Di kebon oi. Ngaran naon eta? Suluh ilegal oge ye. Ih, si Mang. Aduh, Awas sorry Mang, oi. beleduk. Paling teh kenok ya. Apa itu kompan eh? Belum asa nu Mang Oleh. Nah, gitu nya. Abong nasi masak sorangan. Can kawin teh kieu. Ih, siga si Mang Ubed gini nya. Pawan. Ka dieu. Oi. Itu naon, Mang? Ah, ieu keur naheur cai. Naheur cai. Mohon. Aduh. Kalau liren heula tuh di dieu. Mohon atuh lah, da ieu mah capek ya. Sok, tali Kebon jauh. Oh, tali kelapa. Aduh, beuting pabrik kitu nya. Aduh, Berat tuh, Mang. Berat kita, Bang. Aduh. Ya, naman berat kan menghadapi kehidupan mah. Aduh, tali. Aduh, tali. Deui lah atuh ya. Rerang deui mah. Kunaon atuh pulang wae. Iya Mang, kita berarti kalungitan kompan Mang. Aduh ya Allah, eta kaning Kompan. Kompan teh kesayangan eta teh mun. Wow. Hidup abdi teh tanpa kompan eta teh lemah. Ayo nu hideung teh tadi rumeuk. Warna nama bodas mah. Oh, bodas beda jerona meureun nya. Ya jero nama hideung meureun jika Oh. nama cai kopi. Us. Aduh, Nya nya nya. nasib euy mangganing teh teh kompan teh kokojo mah. Kokojo. Di keur zaman Belanda geus aya ta kompan. Tuh, urang ge Sugan menakan gitu Mang eta aduh ya Allah. Asa teh tadi mah kuring mendak kumang toh aku dicadak. Alah, Nya kapali karer tadi. kabener Sanes Mang. lain. Ah, teang lah. Eh bisi salah. Teu aja bisi teang lah. Oh mangga tuh mangga. Wis kopi yo. Aduh, oh, jodogna tinggalin euy. Ih, si Mang aya keneh. Ini nyaman nyalira lah. Wah, jodoh. Aduh, gagal jeung gagal we sia teh. Kalian. Belah video. Gimana ya? Asa kenal. Naon? Jodoh asa kenal euy. Nya jodoh kenal. Emang masih Mang lain ya? Asa kenal pokoknya mah jodoh iraha keranya asa kenal pokoknya mah teh jodoh teh. Sok tingali Mang. Yo Mang. Cik heula tingali. Eh, iya kompan urang teh nya. Ah, bener cek Mang Ubed tadi ya. Kompan nu sorangan ieu. Kompan nu Mang eta aduh ya Allah. Di mana meulina eta? Itu di Amerika tapi. Amerika. Ya Allah. Di jodoh meulina di Spanyol ya. Kada cobanya eh. Oh, kumaha mun tuker tambah we urang? Ieu butuh urang guru tuker diuk urang tidak? Kumaha Nah, kitu tah? sae lah. Sok lah cari heula lah. Sok. Aduh rega lah. Aduh rega sok. Sok. Nama sok sabaraha lah, namana lah. Palingna sabaraha lah sok lah. Sing ieu sok. Palingna sabaraha lah. 2,5 juta sok. 2.000 we lah. Kumaha lah. Ajeun. Ajeun. Sabaraha. Ieu teh kompan kesayangan ieu teh. Urang keur butuh cerita. Butuh. Ya Allah, teh aya kompan ieu teh emang lepek ka abdi mah. Heeh, lah. Tekan banget aja lepek. Kalau ninjal cai. Ya, ya, ya. Nah, berarti dealnya? Deal, Mang, deal. Deal, deal. Deal. Ya, itu kita turunnya. Ah, sama-sama, sama-sama. Ketemu kompak. Oh, sing sing sehat, sing sehat walafiat.